Syairan ia diserat tepat di nadin. Syauqan laka ya habibal qalbi, walau kunta la tuhibbuni, li'annani anna laka mahbuban, lakinni uhibbu ilaika abadan. Nahaki jalan cinta abdi, mengagumi tanpa dicintai, teinglah teing bagi ia diri, cinta ka anjeun nyanyian senang hati. Karaos cinta makin nambahan, ku sebab anjeun mere harapan, ku manisna ucap tina lisan, jeung alus perhatian tina kalakuan. Tos lila rasa ieu kasimpan, ngan pedah era abdi ungkapkan, kapan awewe sifatna nahan, hingga qalbu anjeun milik kanulian. Nah salah cinta ka lalaki, nu tos gaduh sang pujaan hati, sanes eta hak para insani, mencintai atanapi dicintai. Nu Gusti Allah tulungan abdi, dihadirkeun rasa rindu hati, sanajan teu bisa memiliki, nu penting hirup anjeun bunga hati. Kucuran doa abdi curahkeun kanggo anjeun, langgeng jeung pujaan kumaha tingkah na ieu perasaan, teuing cukup abdi nu meresahkeun. Syauqan